Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim sayyidina wa maulana Muhammadin raufir rahim wa ala alihi wa ashabihi alladhina badalu anfusahum wa amwalahum khalisatan liwajhillahil karim, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa hu. Al-ayat. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Al-hadits. Shadaqallahul azim wa ballagha nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarram ulama anu pribadios dimuliakeun sarta ditedapi doana oge teh hilap ka para asatidul kiram di berbagai wilayah anu mana parantos nampi kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ditambah kemuliaan Allah. Amin. Oge teh hilap ka para kesepuhan, tokoh masyarakat, bapak-bapak, para pemuda, oge para santri untuk kasadayana. Mudah-mudahan urang sadayana selalu aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama mangka urang nyanggakeun puja ka Allah Azza wa Jalla anu parantos ngalampakeun urang sadaya kana jalan anu dipikaridona yaitu salatul ilmi. Salawat dan salam pamujian berlimpah curahkan ka junjungan alam Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke ka para keluargina, para sahabatna, para tabi'in oge atbat tabi'in berikut urang selaku umatna. Para jamaah sadayana, alhamdulillah dina sahayeuna urang ngalaksanakeun rutinitas urang yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan ieu teh jadi wasilah urang sadayana ketika ngalaksanakeun ibadah aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Urang sering sok ngadangu bahasa kolot baheula. Ceng gerakan itu ngaji. Teuing ulah kebal-kebal nu penting mah asal bisa jeung awak sorangan. Aya bahasa asal aya jeung awak sorangan. Eta sabab bahasa jero. Lamun urang dilenyepan. Naon sababna? Lamun urang menuntut ilmu asal jeung sorangan eta berarti orang teh kudu mempelajari 3 ilmu anu paling penting bikin keselamatan orang dunia akhirat, yaitu ilmu tauhid, fikih, dan tasawuf. Ada ulama salah paham. Geus teh ngeureun masantrena nu penting mah jeung awak sorangan bae. Orang mah batur karak ge bisa jarah doang. Atau tau paling jadi kuncen. Lain jeung keselamatan dunia akhirat. Jadi 3 ilmu ieu lain jeung ustad lain jeung kiai jeung kabehan seluruh manusia. Hatta pemulung, hatta tukang tani, kabeh minimal jeung awak sorangan mah 3. 1 ilmu tauhid, 2 ilmu fikih, katiluna ilmu tasawuf. Lamun can bisa eta ulah wawanianan maut. Nekat ngaranna eta. Karena nu kumaha salametna urang? Karena Allah nacan wau tata cara ibadah can bisa hatena masih keneh tinu ku kotor-kotor. Eta mah moal bisa salamet.
Mentak lamun hayang salamat mah pelajari ilmu minimal jeung awak sorangan. Tauhid pikeun mengenal Allah, fikih pikeun tata cara ibadahna, tasawuf pikeun menjaga hati supaya urang teh dalam melakukan ibadah eta tulus murni karena Allah Subhanahu wa taala. Sehingga pahalana bisa utuh pikeun sampeureuh urang jaga. Lamun salah satu teu aya bentos ngacok. Urang hebat tauhidna wau ka Allah Subhanahu wa taala, tapi salat subuhna 3 rakaat. Teu enak eta. Ngajar wau ka Allah. Yang capena doang. Dengan alasan mau uji-ujian jeung pangeran. Tetep bae moal enak. Karena ibadah mah teu meunang ngarang, kudu sesuai prosedurna. Urang misalkan hebat fikihna, tata cara ibadah hebat. Rajin. Tapi teu wau ka Allah nyembah saha ribuan salat eta. Sampai ka tarang hideung-hideung. Nyembah saha eta? Jangan Allah teu wau gara-gara teu bisa tauhid. Atawa orang geus kakuasai tauhidna hebat, fikihna mantap, tapi teu tasawuf. Dalam melakukan ibadah urang teh aya ria, hancur pahalana. Mentak laksana seperti bangunan 3 ilmu tadi teh. Tauhid sebagai pondasina, laju fikih sebagai tembokna, sebagai tihanna, laju tasawuf sebagai atapna. Bangunan pondasi beh atuh mau bisa dihuni paling ku eueuh. Atau tembok beh. Tapi teh pendasian aya gempa saeutik ge beak retak. Urang ge misalkan teu ngaji tauhid pikir ge dihebatkeun. Atau diganggu ku kaum komunis teh bahwa Tuhan itu tidak ada. Kapangaruhan we bisa retak ke imanana. Atau ngan ukur tauhid be atau ngan ukur pendasi be jeung tembok tapi teu aya atapan. Atau lambat laun kehujanan keanginan bulukan atau rubuh be. Jadi moal endah. Mentak 3 ilmu ieu penting. Ulah sampaikeun teu dipelajari, ulah sampaikeun teu dikuasai. Ari santri mah atuh hiji umurna ngora keneh, waktuna luas, bari jeung moek peuting mehna mah dibere waktu ku kolotna dibiayaan. Eta mah loba ilmuna teh. Seueur ilmu eta. Aya pan tafsir, pan hadis, pan ma'ani, pan balagoh, pan bade, pan arud, segala munadoroh. Terus segala ieu makulat falakiyah seueur ari urang mah geus tilu bae lah. Geus tareh ka hareup urangna ge teu aya waktu. Kadang-kadang urangna kapan mikiran nafkah segala macam. Geus tilu bae hiji ilmu fikih, hiji ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, katiluna ilmu tasawuf. Eta nu dimaksud asal jeung awak sorangan bae. Entak urang ulah malas-malasan. Ari urusan duniawi anu geus dijamin urang kekedekanan tapi ian dititah kurang diantepkeun eta bisa bahayakeun. Eta mah urang can kakuasai dalam perjalanan thalabul ilmi insyaallah lamun kaburu maot eta aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu pertama urang ngaos tauhid. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saipah 79 kan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad tamatil khamsuna aqidatan bi adillatiha syarifati. Wa qad tamat lan teman-teman tamat. Bahasa urang ya, tamat. Maksud sempurna, rampung, beres. Tamat, diambil, diadopsi ku bahasa Indonesia. Mentak sebenarnya ngaji kitab kuning, ya, ngaji kitab Arab gundul atau bahasa Arab mudah. Nah, sebabnya bahasa Indonesia mah kebanyakan terus ngambil tina Arab, tinggal seetik doang. Waqad tamat selan teman-teman sempurna. Al-khamsuna apa 50? Apa nih akidatan akidahe? Adillatiha kalawan pirang-pirang dalile khamsuna. Asy-syarifati kang mulia wal nadkur laka syai'an mimma yajibu i'tiqaduhu minal umuril lati adillatuha sam'iyah wal nadkur lan becik nutur kita
laka kedua sira syai'an ing sawiji perkara mimma saking barang yajibu kang wajib i'tiqadu apa nekan kenemak minal umuri nyatane saking pirang-pirang perkara allati adilatuha kang utawi pirang-pirang dalile allati sam'iyatun iku bangsa atau iku bangsa pangrumu. Fa'lam mangka becikuran sira nahu ing satune kalakuan yajibu iku wajib al iman apa iman bi anna li nabiyina sallallahu alaihi wasallam haudon kalawan satu ikut tetap kedua nabi kita sallallahu alaihi wasallam haudon ana telaga wal jahlu bi kaunihi ba'da sirati au qablahu la yadur wal jahlu utai bodoh kaunihi kalawan anane haud ba'da sirati ikut tetap dalam sausana siratul mustaqim au qablahu atawa ilmu sadurunge sirat la yadur iku orang nama darat iku orang bahaya ya jahlu tariduhul khalaiqu yaumal qiyamah bakal tumeka hu ing haud al khalaiqu sapa pirang-pirang makhluk yaumal qiyamati ing dina kiamat wa huwa ghairul kautsari wa huwa lan utawi hiya haud ghairul kautsari iku selian telaga kausar alladzi huwa nahrun fil jannati kang utawi hiya kautsar nahrun iku pengawan fil jannati ing dalam surga. Wa mimma yajibu i'tiqaduhu lan iku sebagian saking barang yajibu kang wajib i'tiqaduhu apa nek kadang-kadang mak annahu satuhunna nabi yasfa'u iku bakal nyapaatan ya nabi yaumul qiyamati dalam dina kiamat. Fakul qadai ing dalam ngahukuma ing dalam ya ing dalam ing karena ada 4 sifat karena maksudna. Fi fasil qada berarti fil qada il fasil. Ing dalam ngehukuman kang misah hina takifun nas ilmu waktu mandeg anak susah pa manusia wa taman nauna lan pada ngarep-ngarep ya nas al insiropa ing megos walau linar lan saja ikut tetap ke neraka payasfa'u mangkanya patan ya nabi fin siropihim ing dalam budalane nas fil mauqifi ing tempat ngadeg ing tempat mandeg wa hadhihi syafa'atun taikiraki syafaat muhtasatun dikuden ketuakan bihi kalawan nabi sallallahu alaihi wasallam wa mimma yajibu i'tiqaduhu wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad tamatil khamsuna aqidatan bi adillatiha. Sungguh parantos beres, parantos sempurna, parantos tamat 50 akidah. Karena tauhid eta kan bikin mengenal Allah jeung Rasulna eta aya 50 akidah, eta tos beres. Bahkan bi adillatiha disertai dalil-dalilna asyarifati anu mulia. Jadi tekaraos kurang sifat nu wajib di Allah 20 nu mustahilna 20 nu jaizna hiji anu dusul wajibna 4 mustahilna 4 jaizna hiji 40 hiji ya 40 hiji tambah 9 50 eta tos beres kurang dilakoni tinggal lamun moho di murojaah dikembalian dia balikan deui dibacaan deui kurang bi adilati lengkap jeung dalil-dalilna anu mulia. Nah, cek musannif kuari wal nadhkuru laka syai'an, maka saya harus menyebutkan kepada Anda semua syai'an karena sekelumit belah mimma yajibu i'tiqaduhu anu wa mimma tina perkara anu wajib nekatkeunana. Non perkara tersebut minal umuri lati adlatu as-sam'iyah yakni perkara-perkara anu dalil-dalil teh beunang mendengar langsung ti Kangjeng Rasul. Lamun urang mah ya meuli sahabat, meuli tabi'in, atbat tabi'in terus ka para wali, ka para ulama sampai ke nyampe ka urang. Karena ilmu tauhid eta
garis besar mah kabagi 3 doang. Hiji uluhiyah, kedua nabawiyah, anu katilu sama'iyah. Uluhiyah konsep ketuhanan, aya 40 hiji akidah. Nabawiyah konsep kenabian, aya 9 akidah. Anu terakhir adalah sama'iyah, jadi hal-hal anu didengar ku Kangjeng Rasul, ya anu hal-hal anu terdengar dari Kangjeng Rasul, anu ku urang wajib kudu ditekankeun. Karena orang geus meyakini kana Allah, nah geus meyakini kana Rasulna melalui nabawiyah jeung uluhiyah. Ku ari mah ngadenge bege ti Kangjeng Rasul atuh tos yakin. Nekatkeun dina hate. Jadi anu 50 akidah tos beres. Anu 50 teh mencakup uluhiyah aja nabawiyah. Nah, kuari cek musnad kula arek menyebutkan ka anjeun sekelumit tentang hal-hal anu wajib ditekatkeun, yakni urusan-urusan anu dalilna teh menang mendengar ti Kangjeng Rasul. Fa'lam, maka ketahuilah. Madatul ilam la tu'ta illa lisiddatil ihtina. Moal pati-pati ditongkrongkeun lapan ilam lamun terpenting setelahnya. Jadi setelahna ieu, setelah ilam ieu, ke depan ieu, ieu adalah penting. Ulah tidak orakeun. Sehingga lamun urang tenekatkeun bisa keluar di Islam, naudzubillah min dzalik. Karena ieu bagian akidah kene, bagian tauhid. Fa'lam, maka ketahuilah kumamang annahu yajibul iman, bahwasana wajib al imanu kudu iman, percaya nekatkeun dina hate dengan sebenar-benarna. Bi anna linabiyina, bahwasana bagi nabi urang yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haudon eta memiliki telaga. Laju eta telaga sebelum sirat apa setelah sirat? Mungkin orang selama sebelum sirat minum heula nyebrang jembatan anu leutik ka cidak teh handapna neraka. Oke tidinya ka surga. Nah eta si haud lokasina. Posisina eta sebelum sirat, sebelum nyebrang, apa setelah nyebrang, setelah sirat. Wal jahlu bi kaunihi ba'da sirat au qablahu la yadurru. Ari teu nyaho bahwasana lokasi telaga tersebut ayana teh setelah sirat atau sebelum sirat, eta malaya dulu teu mantak bahaya, teu mantak ngaruh karena keimanan urang. Nu penting mah urang meyakini dina hate bahwa Nabi Muhammad memiliki telaga. Adapun sebelum jeung sesudah sirat eta mah teu jadi masalah. Sebelum ternaon, sesudah ternaon. Cukup nu sabenerna kumaha? Wallahu a'lam. Yang penting yakin dina hate bahwa Kangjeng Nabi eta memiliki telaga. Tariduhul khalaiqu yaumal qiyamati, engke bakal daratang kana eta telaga saha al khalaiqu makhluk-makhluk. Ngaran makhluk mah masih wongnya, selain daripada Allah itu makhluk. Daratang kadinya engke yaumal qiyamati dina poe kiamat. Ngaleut. Bari lamun tos kaleut kita moal kena dahaga deui. Apakah telaga tersebut adalah telaga Kausar? Wa huwa ghairul kautsari. Eta haud anu dimaksud lain merupakan telaga Kausar. Aya telaga Kausar mangke. Alladzi huwa nahrun fil jannah. Telaga Kausar mah eta adalah sebuah sungai anu aya di surga. Bengawan anu aya di surga Kausar mah. Anu disipatan teh amisna, alabatan madu putihna, alabatan susu tiisna, alabatan salju. Eta adalah telaga Kausar. Memang sih haud ge anu lain di surga teh sebelum sirat duka setelah sirat eta mah teu jadi masalah. Yang penting aya haud. Eta ge emang sumber asal nama tina Kausar keneh, pusat nama. Tah eta kudu diyakini kurang. Kumaha urang hendak meyakinna? Kumaha urang hendak meyakinina dina hate lamun urang teu ngaji bahwa Kangjeng Nabi eta memiliki haud. Tentang orang kuari terus dikenalkeun oh Nabi eta memiliki haud. Anu engke seluruh makhluk bakal datang ka dinya ngaleueut. Tapi hanya orang-orang tertentu nu ngaleueutna, teu sakabehna. Aya teu dibere.
Jadi seluruh makhluk bakal ngelihat kadinya. Ma'ada ahli zulmi wazzaigi wal bidah. Nah, anu tenginuminya ulah sampaikan ulah termasuk kelompok ieu. Anu tenginum kana eta telaga adalah ahli zulmi. Jelema tukang zalim. Naon zalim? Sedal batur dicokot. Zalim eta ge. Baik batur dicokot, motor batur dicokot, zalim. Batur tesah naon main tampiling bae zalim. Jadi zalim eta menempatkan sesuatu lain pada tempatnya. Eta mah pada tempatnya nyabok ge, atuh lain zalim mah. Ngabunuh bae ge ari pada tempatna mah. Karena naon? Kisos kapannya dibunuh di kan dipenggal ku algojo atau aku keluarga heula kan. Lamun teu mampu ditah ka algojo. Eta mah aya hakna ieu teu naon. Jadi ieu mah zalim eta menempatkan sesuatu lain pada tempatnya. Lamun urang teh mah bugu misalkan iya sepatu diteuneuh dina sirah. Atau sepatu mah dina ieu najan bagus ya, najan mahal ya, dina dampal dina sirah. Eta zalim ngaranna. Jadi menempatkan sesuatu lain pada tempatnya. Lawan katana adalah adil. Jadi nu zalim mah moal kudu minum kana telaga kaus ieu kana telaga teh. Makanya kapan di padang mahsyar luar biasa. Matahari dekat, beberapa hasta doang. Nuh kesang, haus ka bina-bina. Lamun minum eta kumaha meureun nyebrang siratal mustaqim. Betak ulah sampaikeun jadi ahli zalim. Anu kadona wazaig. Zaig eta cek urang mah jelema anu menyimpang. Jadi melakukan penyelewengan, menyimpang tina perkara hak zaid kita. Perkara hak naon? Misalkan perkara hak mah urang adalah melaksanakan syariat. Nama teu melaksanakan syariat, berarti kan mengkol tina aturan Allah. Menyimpang, sesat, ya, sebut orang-orang ieu teh tersesat. Eta lah zaid. Eta ge moal nginum kana telaga. Wal bidah jeung ahli bid'ah. Buku teh di zaman Rasulna dilakukeun ku urang eta ngaranna bid'ah. Tapi bid'ahna bid'ah syar'i nya, lain bid'ah lugawi. Bid'ah lugawi maka kabehan ge bid'ah. Anu sok bid'ah ge. Ari bid'ah lugawi mah atuh kabehan. Anu teh lantaran lamun bid'ah lugawi mah kudu pada bisa di zaman Rasul bahwa bid'ah lugawiyah setiap naon bae anu teh di zaman Rasulna eta adalah bid'ah. Termos aya teh di zaman Rasul. Teu aya ketika urang beli termos berarti bid'ah eta. Ngan eta mah terkenal bid'ah lugawiyah. Anu teu bid'ah syar'i, aqidatun takhalafat aqidat Abi Mansur Al-Maturidi wa bi Hasan Al-Asy'ari. Bagian bid'atun syar'iyyatun. Jadi akidah anu melenceng tina akidah anu dianut ku Imam Abu Hasan Asy'ari jeung Abi Hasan Asy'ari. Eta bid'ah syar'i. Eta wa bid'ah lugawi teu meunang ari tambah anu dolalah. Karena bid'ah lugawi mah kabagi dua, aya dolalah aya hasanah. Anu dolalah teu meunang. Lamun kudu dilakukeun bid'ah dolalah, eta berarti moal nginum kana telaga. Mentak tos dibere bocoran teh supaya urang teh termasuk anu meunang jatah minum di telaga. Wa mimma yajibu i'tiqaduhu termasuk perkara anu wajib ditekankeunana deui anu ieu dalil teh adalah menang mendengar ti Kangjeng Rasul anahu yasfa'u yaumal qiyamah bahwasana Kangjeng Nabi engke bakal nyapaatan sapat-sapat eta nolongan yaumal qiyamati engke dina poe kiamat iraha fi fasl qada dina waktu mutus hukum anu bisa misahkeun antara manusia wa tamannauna insirafa nya insirofa anu eta manusia teh kabeh ngahayal ngarep-ngarep hayang budal hayang bubaran tina mauqif teh walau linar sanajan memang ujung-ujungna ke neraka. Jadi kieu jelema saking panikna lantaran padang mahsyar eta luar biasa panasna ka bina-bina
laju dalam keadaan telanjang pada dibangkitkan, kecuali hanya orang-orang yang bertakwa, yang diberi libas takwa, pakaian takwa karena. Tapi awal pembangkitan mah eta dalam keadaan telanjang di dua orang lahir tina ibu telanjang jarah di deui urang. Sanajan misalkan mautna dimakan buaya, saja dimutilasi, dipisah-pisah, tetap kemah bakal ngagabung deui. Kumaha teu bisa na? Allah nyiptakeun tina awal marah bagi bisa kan? Atau kamu tinggal ngabalikeun urang babarieur jasa. Jadi urang bakal dibangkitkeun kan. Tanya barang dibangkitkan pada masa sakit itu pakai wudhu, akhirnya panik lantaran diatapkan baik Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi proses pan manating kesalanya akhirnya kabeh ngarep-ngarep hayang geura bubaran hayang geura diputus kajeun cenah malah kana neraka los daripada kos kieu teu parugu hoream neraka lebih parah daripada padang mahsyar. Nah di saat panik model itu hayang geura diputus sementara tadi diuruskeun diantepkeun beribuan tahun ke Allah Subhanahu wa Ta'ala akhirna yasba'u fin sirofihim minal mauqifi maka kanjeng Nabi nyapaatan dina budalana dina terpisahna dina mauqif teh wa hadhihi syafa'atu mukhtasatun bi sallallahu alaihi wasallam ta ieu syafaat spesial eta mah hanya diberikan ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada diberi SK syafaat eta adalah hanya kanjeng Nabi. Ngaranna syafaatul uzma atau seperti maqamul mahmud ya. Maqam al-mahmud, al-maqamul mahmud. Maka tidak ada azan teh orang sok ngadoa. Wa ba'athu maqamam mahmuda alladzi wa'adta. Eta maqam mahmud itu syafaatul uzma. Kata lainnya adalah syafaatul kubro. Eta mah kabeh menyeluruh seluruh manusia di zaman Nabi Adam sampai ke makhluk terakhir yang diciptakan ke Allah kabeh bakal menang syafaat hatta orang kafir. Jadi udah dianggap syafaat uzma eta hanya bikin orang-orang muslim. Orang kafir ge meunang. Orang muslim ngapan aya nu doraka, aya nu taat, anu doraka ge meunang. Karena eta mah lain bikin keselamatan ieu, hanya fi fasil qada. Bikin ngahukum, bikin ya putusan memisahkan di antara manusia, sia ke anu gitu doang nah. Diputus, diponis. Tadinya kan terbengkalai tanpa anu proses, akhirnya boleh diponis sampai ke saking kesal gitu loh orang-orang kafir gitu. Geus abdi mah yang diproses ya. Terus kalau lagi karena nakalos lah daripada koskilat teparuguh. Akhirnya diputus ke Allah. Walaupun kafir mah diputusna ka neraka. Orang mukmin anu fasik kan neraka heula kayak ira-ira bakal asup ka surga. Orang mukmin tanpa hisab langsung diasup. Jadi eta mah sapatul uzma mah pikeun kabehan secara universal. Karena hanya pipasul qada doang. Kan kayak kanjeng Nabi ngabogaan syafaat-syafaat nu lainna seueur. Ya lain hanya sapatul uzma. Tapi ternyata syafaat-syafaat musyairina ge aya. Model mana? Model ieu syafaat aturan mah eta jelema asupnya. Dan aturan mah proses heula mah asup ka surgana. Aya mizan gitu nya, ditimbang heula amalna. Berdatang ka mana ieu? Diproses. Ieu mah dengan syafaat Kanjeng Nabi nu lain deui kayak lain syafaat uzma. Eta aturan mah dihisab heula, dihitung harta sampai ke tampar. Eta ditanyakeun di mana duitna, laju dipakai naon, terus ditanya, diproses. Sarapan ngogodoh lagi isuk-isuk bakal diproses eta. Bibitna di mana? Apakah menang nyokel di kebun batu tanpa izin? Laju surubuk menang maling tak lain, kabeh kena. Laju dipakai naon, laju mantos ngadahar ieu teh gogodoh, energina eta dipakai ibadah teh terus dihisab. Komo teuing nu hartana loba. Nah, dengan pertolongan Kanjeng Nabi, dengan syafaat Kanjeng Nabi, geus ulah diproses deui teh mah ulah dihisab deui langsung ka surga bae. Eta adalah salah satu syafaat Kanjeng Nabi engke. Aturan urang dihisab deui teh. Aya pan orang-orang mukmin anu
iya anu aturan mah diponisna ka neraka ya ka neraka heula misalkan 1000 tahun lah gara-gara tersolat datang pertolongan ti Kangjeng Nabi syafaat ti Kangjeng Nabi aturan mah ka neraka heula ieu mah langsung lah kana ieu nya diteuing dihisab heula ge tapi langsung kana surga aya nu mesti pon ieu anu mesti asupkeun ka neraka dikuncurungkeun dengan pertolongan Kangjeng Nabi dengan syafaat Kangjeng Nabi anu lain selain syafaatul uzma eta anu geus nguncurung ka neraka ge dikorehan ku Kangjeng Nabi diangkat diasupkeun kana surga aturan mah beratus-ratus tahun atau beribu-ribu tahun dengan syafaatna akhirnya bisa diangkat aya anu permanen di neraka nah aturan permanen tapi ternyata dengan syafaat Kangjeng Nabi terjadi permanen anu gitu bahkan sejen-sejena misalkan iya aturan mah urang asup ka surga na level kahiji kelas ekonomi dengan syafaat Kangjeng Nabi akhirnya ditingkatkeun karena level eksekutif lamun korea mah karena kelas VIP aturan mah biasa bae surgana jadi meningkat eta dengan pertolongan Kangjeng Nabi ngan anu menang syafaat Kangjeng Nabi mah tentuna anu cinta ka Kangjeng Nabi ngan ulah ngaku-ngaku cinta doang kudu mengikuti karena sunnahnya man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah jadi sahaja mah anu menghidupkan anu ngalakukeun kana sunnah-sunnah Kangjeng Nabi berarti eta jelema cinta ka Kangjeng Nabi lamun cinta ka Kangjeng Nabi atuh bareng jeung Kangjeng Nabi di surga ada urang mah ngaku cinta doang kan horeng mah urangna gitu cinta dan cinta monyet cinta bae ka Kangjeng Nabi ngan ukur muludana doang hari sunnahna teu dilakukeun sunnah eta ieu kelakuan Kangjeng Nabi pan kelakuan Kangjeng Nabi eta pikeun ditiru ku umatna kecuali anu bagian khususiat ieu mah urang niru henteu tapi ngaku cinta da buktina urang cinta teh misalkan kana Rhoma Irama wah tuh buat tentu godegan ge nyiar lah ieu lancah mau dipeuleum dijieun jeung muncak boborehan jago cinta kana Rhoma Irama pasti ditiru eta ka gode-gode ge anu gampang jadi orang ulah nganukur ngomong ya cinta eta ke menang syafaat di Kangjeng Nabi geus asup ka neraka ge anu diangkat deui anu bakal permanen dia bakalan diangkat iraha-iraha ge eta dengan pertolongan Kangjeng Nabi Muhammad bahkan ke syafaat selain hanya dipikirkan Kangjeng Nabi ternyata ke ka para nabi anu sejena ka para wali ka para sholihin ka para bapak juga para anak eta bakal diberi syafaatnya nabi saja ngengke diberi wewenang syafaat pikeun nulungan umatna tapi lain pas podong teh lamun pas podong eta mah khususiat Kangjeng Nabi doang nu saja mah teu bisa betak diceritakan teh kamari na muqaddimah Fathul Muin bahwa berbondong-bondong umat dimulai ke Nabi Adam terus ke Nabi Idris ke Nabi Ibrahim segala macam kabeh ge teu sanggupkeun maka anu sanggup mere syafaat adalah Kangjeng Nabi eta anu pipasul qolo ngaranna syafaatul uzma teh tapi syafaat-syafaat nu lain mah emang bisa Nabi nyafaatan kana umatna kan umatna kudu diakui sebagai umatna engke eta mah sebagai aya semacam ilham uluhiyah aya piling ke di para nabi oh ieu teh umat aing eta mah misalnya sajaman jeung manehna tapi lain umatna ngabangkang hanya wani kayak gitu aya ilham aya piling gitu orang-orang soleh eta ge sarua bisa nyapaatan mata kurang perkumpulan eta kudu jeung orang-orang soleh karena lamun urang tos aya ikatan di dunia na baik itu ceceesan akrab-akraban mahabbah ka orang-orang soleh eta insyaallah bisa nyapaatan eta ge sarua aya ilham ilahiyah gitu cek orang soleh da itu kan minta syafaat cek orang soleh eta mah najan mabrang jeung aing eta mah bogo hebat bae bogo mungkin mau amal syafaatan eta mah oh iya mah mahabbah oh iya mah cinta waktu di dunia nah eta bisa dibere wewenang syafaat jadi nu soleh engke bakal nulungan soleh tadi nulungan
guru kayak dibere menang sapatik ke nulungan murid-muridnya. Ya. Ngan tetap kata gak yakin ilham uluhiyah deh, ayat feeling gana. Mana anu kudu sapatan anu henteu. Ieu mah kadang-kadang kan orang berguru be. Horeng mah ngomongkeun bae. Aing teh ka hati cenah bahasan gitu. Paling mah dibere misalkan dibere waktu bikin mudzakarah. Lamun tema aya paham lain atau pendapat lain aya kitab lain tinggal di musyawarahkeun supaya titik temu. Ieu mah misalkan ngomong henteu tapi di belakang ngomongkeun. Oh eta mah cenah ulah samaatan. Ya, kadang-kadang urang mah ka guru eta kan gitu. Panggil urang yang babaturan. Tuh dia baheula mah guru aing mantan guru aing cenah. Pernah aing cenah masan tadinya, tapi tergilas dengan setahun. Jadi mantan guru eta mah. Jadi aya mantan. Berarti eta mah kana moal. Jadi guru bisa nyapatan ka muridna. Bapak bisa nyapatan kalau jadi anak-anakna. Anakna bisa cilaka ka neraka. Tapi anakna nu manang ke, anakna ge anu bakti, anu berbuat baik kana orang tua, eta bisa nyapatan. Sabalikna anaknya diberi wewenang syafaat. Bisa nyapatan menjadi induk bapana. Andai kata ibu bapana cilaka ka neraka, ari anakna mah selamat jadi orang soleh. Eta bisa nyapatan. Asal tadi teh bapana nu mana ieu ge, aya pilih di bengkena. Mana nu kudu disapatan mana henteu. Ya, ternyata bapana teh misalkan anu menyebabkan dirinya jadi orang soleh walaupun bakawarah bapak nama pantas saeutiknya jawara ongkoh tapi anak makmum jadi jawara deui di modalan kumaha sampai ke jadi soleh misalkan eta bisa nyapaatan urang mah kadang-kadang ke anak itu mere samping lain pikeun salat ieu ku karunya doang supaya sapulungkut bising katirisan mere dahar bising ieu doang bising kakurangan gizi bising laleuleus bising lapar sugan gitu bae na ceng dahar kayak ngapalkeun nya ieu ceng sarung pikeun salat ieu ceng duit pikeun masantren henteu urang mah hanya nyenangkeun anak doang eta ngaranna cintana lain cinta fillah karena nafsu dirina eta mah lain karena Allah urang kudu cintana ka anak cinta fillah jadi mere eta misalkeun mere duit bikin belajar, bikin mengenal Allah sareng Rasulullah, bikin mempelajari karena agamana, mersamping baju bikin ibadah. Nangke lamun sampai hasil si anak nanti ya, eta lamun kurang cilaka bakal ditulungan di syafaatan. Aya hadisna marfu. Cek Kanjeng Rasul yasfa'u yaumal qiyamati al anbiya wal auliya wal ulama yasfa'u yaumal qiyamati al anbiya wal ulama summa syuhada summal muadzzinun. Mungkin dina poe kiamat bakal nyapaatan saha para nabi kana jadi umatna, para ulama, orang-orang alim, orang-orang anu diberi pengetahuan ilmu agama anu ngamalkeun kana ilmuna anu salamet ke pokona eta bisa nyapaatan kana cilaka. Summa syuhada kemudian orang-orang anu mati syahid. Ya. Nyapaatan ke si ieu baheulana waktu di dunia ngajeun teh ilu perang ge mahna mendanai mere modal pikeun meuli rudalna pikeun meuli amunisina bahkan ngadukung eta manehna ketika mati di medan perang kan syahid eta mah masuk ka surga langsung selamat mungkin bisa nyapaatan eta ka orang-orang anu cilaka tapi tadi teh anu anu ngadukung ka manehna atau mahabbah ya kadang-kadang batur mati syahid kurang mah kalah diledek mati konyol sok-sokan ya, sok soleh segala memberantas amar ma'ruf nahi mungkar ditembak dong podalin tuh urang ngeloloskeun berarti moal ka mamali syafaatan jadi minimal urang teh mahabbah ngadukung lamun memang itu amar ma'ruf nahi mungkar bentuknya sumal muadzin ternyata orang-orang sok adzan gitu tapi nyapatannya sarua eta ge kan sok rek dipanggil cek nu adzan teh Allahu akbar aju hayya 'alas shalah hayu urang salat eta mah nu merod atuh moal tah mah jadi nu adzan ge bisa nyapaatan karena kapan luar biasa nu adzan eta dina ieu bae kan panjang nandudut teh nya tapi lain hartina jubag panjang banget akan tetapi main aya bener-bener ieu nya terkemuka gitu
bahasa tambah dua orang leungeun panjang leungeun panjang dek cukat cokot hal teu hukum habe ka cokot tuh mainan nu hese-hese bage dicokel saya tambah leungeun panjang leungeun eta dina hadisna orang adzan eta ieu na ieu beungeunna panjang artinya terkemuka jadi ku orang-orang dunia tetap dikenal gitu orang-orang tukang adzan eta ulah gengsi. Iya mah kadang-kadang dak ulah jadi tukang adzan di masyarakat mau ningkat mungkin. Geus bae adzan. Karena luar biasa. Andai kata kalau kebagian waktu pena adzan, pasti hayang diundi. Lamun nyaho kana ganjaranana. Ternyata bisa nyapaatan ieu nu adzan. Kayak bapaknya bisa nyapaatan kalau jadi anak-anaknya bisa. Aya hadisnya. Innal walada yaqu ala babil jannah. Fa yaqulu la adkhuluha illa ma'a walidi. Kawarin hadis bahwa aya seorang anak anu soleh sehingga mana terselamat di akhiratna. Entos dihareupeun surga, geus dihareupeun pintu surga, geus nangtung tinggal masuk doang. Iya, protes. Abdi mah moal asup ka surga pong. Terkecuali abdi mah hayang bareng jeung indung bapa kula. Karena kula kos kieu ieu sampaikeun mencapai derajat kos kieu sampaikeun bisa asup ka surga atas dasar perjuangan ibu bapa kula. Ngadeuleu kula serius masantren, kuat teu hook sawah dijual. Jeung meuli kitab-kitabna. Laju boga tangkal ge atur jeung ngarahab imah lah leutik burung imah mah bocor los. Geus asal sia ulah balik masantren itu ieu betah dijual pikeun ngamodalan anak-anak sampai ke hasil menjadi orang soleh eta bungeun eta asup ka surga sasorangan hayang bareng jeung indung bapana tapi lamun indung bapana teu ngadukung mah kalah mah ditahan eureun bae najan jadi soleh ge eta mah hasil jerih payah sorangan wallahu a'lam moal bisa moal rek nyapaatan tapi diriwayatkeun dina hadis aya kan kitu lah ngajanteng bae dan pintu surga teh dikeun asup kalah mah daek asup lamun bareng jeung indung bapana akhirnya indung bapana geus ka neraka ge diangkat